Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Malabdolin Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kala nyebat asma'na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahmani Allah nu maha welas, Ar-Rahimi Allah nu maha Ya'ah ka urang sadayana, Allah maha asih. Insyaallah urang ngawitan maos kita bayi nama Tab Dardir Kisatul Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayi nama dina waktos an-nabiyu ari kangjeng nabi Shallallahumoga Allah mafarin Rahmat Alaihi kakangjeng nabi Wasallama sarang mugia Allah maparin saksalamatan Kaangg jeng nabi panutan urang Sadayana Hai filhijri nalika nabi ayaah di Hijr Ismail hari hijjr Ismail tehinddal baiiti giggirun atau wacak ketenaba itulahi mutajian halna nabi teh nuju yang ngikir bayna rojula ini kalawan diapit ikang jeng nabi kedua pamuda kedua pameget nyetak saidina hamjah sarang saidina ja'far Hid atahu Jibrilu Kangjeng Nabi nuju itu teh sumping ka jeng Nabi. Malaikat Jibril wa Mikailu Sarang malaikat Mikail wa ma'ahuma Sarang diantawi Sarang na malaikat Jibril Sarang malaikat Mikail eta ge direjeungan malakun akharun ari malaikat anu sejen Fahta Makanya ndak ya pirang-pirang malaikat hu kakang jeng nabi Hatta sehingga Hatta jaubihi sehingga dongkap pirang-pirang malaikat Bihi nyandak kangjeng nabi jam-jama ka caketen sumur jam jam lingkungan mu ayanya lingkungan tesus sumur jam-jan pastal kauhu ters nangkaraken ia malaikat kakangjeng nabi aladorihikana pmkur naangjeng nabi katawalau maka ngurus malaikat kakangjeng nabi Minhumtina Sapalihna malaikat Jibrilu ari malaikat Jibril wa fi riwayatin jeung hiji riwayat. hiji mah uriha hadi, buka di bolongan diangkat naon sakubaiti atep bumi umihani dibuka itu, ngalangkungan atapna atap atapna bumi bumi hani panazala <tuh> yeah, maka lungsur ceneta sah jibril malaikat jibril hima tana paling riwayatnya hiji riwayat dicarioskeun nabi aya di hijir ismail hiji riwayat ke nabi nuju aya di bumi na humihani tah asyakoh maka meulah malaikat Jibril minsagrititina legok-legok tonggongnak kangjeng nabi mintag Rihiaharihitina legok tenggorokana atau kerongkongan anak atautawa gengerong na Kangjeng nabi Hai Di dibelah tuhna dihanda pen geggerong na Kajeng nabi Ilaaspalibat nihhi dugi Ka Luhur anak patuangan Kangjeng nabi Sumakola trasnya Rio sah Jibril dimakmaklimi kailaaka malakatt Mirail Itini kudu ngadatangkan Anjen Ka Kaula tostin karena hiji wadah, hiji mangkok, hiji bokor. Min i jam jaman etam mangkok te desian kucai jam jam. Kaima kol bahu ku sabab kaula arek ngebersihan makna mana nakang nabi. Cokot pa anjen cai karena bakul karena wadah desian kucai jam jam. Maksud kaulate teh cenarek ngumbah hat Kangjeng nabi wasriha sorohu sangrek nga jembarken Kaula sodrohu karena man Kangjeng nabi pasta Raja jeng bakal ngaluarkan kami Cik malaikat Cibril teh kalau bahhu karena man Kangjeng nabi pagogo salahasrek ngubah sena malaikat Jibril ke anak mana naangjeng nabi salah sama rottin karena tilu Wiihan diwasuh mana naangje nabi teh ku tiru kali wasuhantinana cairin dicandaktinana bakul atau wadah tilu wadah cair jam-jam Wana jajengrek ngangkat malaikat Jibril karena karena perkara kanan aya Biitina ap perkara tehtinaeta min Azantina ke kotor Wah tala Pakjeng bulak-balik Iaihi malaikat Cibril jarang bulak-balik Iaihi kam malaikat cibril Mikail usaha malaikat Mikail bisalah si to satin kalawan lu pirang-pirarang bab bokor bokor tewadah min mainna ca jam-zamm anu di si ca jam-jam Ummak tiak maka kari-kari didongkap ke Jibril bitto satin karena hiji wadah bokor minda habin Hanu dijiuneta Bokor tetina emasmunttaliin anu di Pinuhan etak wadah teh hikmatan kuelmuhikmah waimanan jengngkaimanan faaf Pa api roguhu maka nyiciken malaikat Cibril karenaab bokor pissadrihi karena manah nakangjeng nabi wama aku jeng Minuhan malaikat Cibril kakangjeng nabi Hman ku sifat Hman wailman sarengsifat ilmu wayakinan sarang kayakinan waislaman sareng kaislamanku Tisian tu manah kang jeng nabi tu kusipat hilim lembut ilman seur ilmu pinuh ku ilmu wayakinan kayakinan anak teguh panceg wa islaman jeng islam nak nusampurna summa atbaqahu sateras nangalingkupkeun malaikat jibril kana manahna kangjeng nabi summa khotama maka kari-kari ngacap malaikat jibril baina faihi di antara dua wali kata jeng nabi bi khatimin nubuwati kalawan cap kanabian summa utia seteras dongkap kakang jeng nabi ongkap kekakangjeng nabi Bil buoki kalawan kendaraan burok Hai musrojaan bari tingkana buok teknus aya selahan saya pelana Hai mulai zaman tur menang adalian wahwa Ariya buok tehtadabatun Tutumpakan Abeyadu anu warnanate bodas Wilun anujangkung fakol himari anuk salhurun himar Wajunal bigli jeng sahhandapen biggol Ya do anu ngalengkahken ilburok hafirohukana karena cengkerna buok inda muntahakanaa tumtung. Fihi paningali naburok sakali kabelas sate sami jeng satungtung paningali panon itu saking kut tarik nak lompat naburok motori hal nak barubah al ini dua celina burok celina burok lecenah ccing rubah-rubah Hai dimana-mana naik hanjat ala jabelin kalluhur gunung ir tafaat maka kalluhur naon rilahu tua sukuna anu -tungna, tung tungnak buok naiknut tungtungcenang manjangan gitu masaud nama waizahabtojeng dimana-mana yang nanti teh namina teh mudun buok irtafaat maka otomatis jenah kalluhur ya dahulu dua suku Harutna teh ya buok teh lahu supaya tetap Kakia buok teh janahaha Hani 22 jamjang pifadahi Dina duapingping naburok aya dua jamjang Paahhpingpin na buok kerna imbangkan. Ya fizu bihi ngalap kuat buruk kana dua jangjang Rijalaihi kana dua sukuna ya buruk pastas aba maka pastas aba maka rut rutan buruk alaihi karena karena badai ditungganganku kangjeng nabi jadi bingah gitu ya buruk tersebab dirina badai ditumpakanku ku kangjeng nabi muhammad bawa doa maka nyekel sajibrul jibril yadahu karena dua panangana yajibril ala makrifatihi karena susurrina buok sumakolat terus terusnya nah, Rio hijjibril latastahhina era Anjen ganje gitunya nah era Anjen Hai buruk ya burok Hai buokhu Hai maka demi Allah marookabaki mual ayaah anu ngangan ke Anjen halkun hiji makhluk kita punya akromu nulangkung mulia Allah Allah Munggu Allah minhu di kangjeng nabicariusnya masih buruk teh ajarak-ajraga nah cantilku malaikat tadidicakala teh awak teh tong cantil gitu sabab jenak anu bakal naik karena buruk teh hiji makhluk akramullah akro akramu allaallahhim minhu pang mulia, mulia makhluk tinimbang makhluk ke 400 diciptakan ke Allah pasttahhinya maka erata buok hatar fadok nepikakon keang waqaro jeng bu hatar kabaha sehingga nunggang kangngjeng nabi kaeta burok wakatil andbia jengngkabuktosan Hai sayaestuna bahwa pernah pirang-pirang nabi tarkabuhan numpakan burok qblahu sampai Meh Kajeng nabi wakala sarentina Hijiriwayat mah paras nyarios Said Ibnul Musaib Sykh Said bin Musayib wogo ruhu jengngka Diana Said Wahia Haryaok teh heta da batu Ibrahim tutumpakan nabi Ibrahim Allahikanyar na kabu Alaiha anu kabuktosan Nabi Ibrahim sok numpakan buok tehh lil Baitil Haram piken Anjna ziarah Ka Baitulah Harram jadi cernatina cerita nusanisme buruk besok ditaitikanku Nabi Ibrahim lamun Anjina Oungziarah Ka kal Baul Haram hantol kobihi Jibril maka terus arangkat Kangjeng nabi kueta buok seorang malaikat Jibril wahwajeng ajibril Tnya Mihi aya di tena yang dipalih kanana Kangjeng Nabi Muhammad wa Mikail seorang malaikat Mikail Annyasarihi ayat Pal Kiwana Kangjeng nabi Wahdabni saaddin sarang muunggu Ibnu Samah wakanalhirhubiri kabihhi jibilwabiza mamil buoki Mika Tiasa palingih keterangan Mnggu Ibnu Saidmah yang anu nyepang kanu planak malaikat Jibril anu nyekelkanu kedanyata malaikat Mikail asaru Hatta terus itu arangkat etak Saana hatta balagu dugikanepi Arden hiji tempat data nahlin anu tempat eta teh seueur tangkakolama makan jumrioska nabi sah Jibril Un, unuzul mangga lungsur anjen Lungsur sarira hei kangjeng nabi Pasolit solat anjen Hahuna dua eh, hauna di iya tempat Solat cana anjen Di iya tempat deh dua rakaat Papa ala maka Nida mel kangjeng nabi karena salat dua rakaat ya Suma rokaba terus kangjeng nabi naik di kaburok pakolak maka cumarios lahu kakang jeng nabi sah Jibril rumah di, uh, malaikat Jibril Atdriita Kangjeng nabi uningnya tuh cenah dimana nembe anj salat tehkola tuh maka ngawar Kangjeng nabilah atauingkola maka nyaries malaikat Jibril Kaangjeng nabisholaita Anjin salat Bi Thibahh di gunung Thaibah di kampung Toiba Wa ilaiha jeng ka kampung atau lembah teh. Al muhajiratu anjen bakal ngalih, bakal hijrah. Ia tengke tempat panghijrahan anjen. Antola kol buroku maka berangkat. Nasaha burok yahwi halna terusan ia buokbihinya na Kajeng nabi ya donghafirrohu bari ngalegkah ke buokkana sukuna buok Haiuroka dinsa kira-kira anak dugi terpuhu pani ngalina buok koklama maka adawalahu Kaangjeng nabi jibilnya malaikat Jibril unsur-rumsur Dei Salira Kangjeng nabi as ras Anjing salat tahun nadi tempat nyafafaala atnya middamel Kangjeng nabi teh diwarangan malaikat Jibril salat dua rakaat Sumakababat terus Kangjeng Nabi naik fa lahu terus naros kedai Jibril kan nabi Atdri Sulaita sepertios pertarasan tadi itu

Saparantos itu pantola ko angkat angkat desa burok Yahwi halna mudun ioburok burok bihi nyana kangjeng nabi. Suma kola lahu Jibril, setuju kah tempat? Karena kang nama mereka Jibril, unsur fasoli fata ala suma rokabat miwarang unsur terasolat salat. Kangjeng Nabi salat Sumaqabat terus Kajeng nabi naik di buok gitu terusbarakalihudriinashoita nahinga An di mana Anjan ia salat jadi diwaladaikuje nabi tela tuh so malaikat jibril teh salat nukatilu teh salaina Anj salatnya di Gunung Turkina Hai sukaallah Musa Di tempat teh Allah ngadawuh Nabi Musa. Suma balago ardon, maka Teras Nabi dugi ka tempat. Fabadat lahu kusur shan. Maka tembong ka Nabi pirang-pirang gedong. Nagara sam. Fakolalahu Jibril, maka Cuma dia seledi di Jibril kakang jeng Nabi miwarang di sholat papa ala summa rokaba. Antolako terus angkat di burok yahwi bari mudunken e, badan Nabi kak, demi ngahormat kakang jeng Nabi. Fakola maka ngawala di lahwa tadri ayana salaita. Di mana cenah tadi mana anjen uninga salat anjen tete di mana di waler dey kolalan tu atuh salat anjen salat bibaitil hamd bi bi lahmin di Betlehem ai sulida di mana ya tempat teh tempat dilahirkan Isa bin Maryam wa nama huwa yasiru alal burok Jeng kangjeng nabi angkat Halna naik burok idroa ifritan minal jinni yatlubuhu bisa latin Kangjeng nabi diikutin ku iblis ngerana ifrit Minalnitina gotina golongan jiljin Ya tuh buhu anu ngarep eta ifrit teh bisa latin karena mawa obor minaritina se lama kapan-kaan il tafat. punya maka ngenali Kak sena ngareret rahu ningali kangjeng nabi kajin ifrit pak maka cumarius lahu kam nabi sah jibriljibril ala muka sing inget badde ngajarken senang badde ngawurken kau la ka anjen kalimtan karena hijji kalimat takulo hunnak anu punya maca anj karena etak kalimat idakul ta tomaca karena kalimatj tofiat maka parem non so tuhhu oborn naeta ifrit wahi di jongkktahiblidmbaca surat ma bacaan mah fakola maka ngawal Rasulullah Shalllam bala nyamanganah fakola maka jipil, ngadoa ngajarkan kan Nabi hiji doa supaya bisa lembekan ti ifrit doa na a'udhu lahil karimi wa bi tamati allati la yujawijuhunna birun wala fajirun min syarrima yan zulu minas samai wa min syarrima ya rujufiha fiha wa min syarrima daro'a fil ardi wa min syarrima ya ruju wa min fitnatil laili wan nahari wa min tawarikil laili wan nahari illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman eta doa anak cenah pan kabali fihi wallahu alam bi muradi insyaallah ka dilajengkeun deui barakallahu li wa lakum